Jangan sampai stres. Jangan sampai stres pikiran. Kita tah hiburan terpenting Disiarkan sama TPI gitu kan. Disiarkan dari TPI nih. Menggelarkan wayang golek Seni tradisional. 1 bulan 2 kali. Betul. Ya. Berterima kasih kita kepada TPI Yang sudah ya kan. yang sudah menayangkan wayang golek seni tradisi. Dari Jawa Pasti Barat. orang Jawa Barat suka. Suka betul. Berterima kasih kepada TPI. Semoga TPI jaya selamanya. Ya jaya. Tetap jaya. Itu televisi pendidikan. Betul. Hah? Betul Kang. Aduh. Ya. Hiburan. Hiburan awal. Jangan sampai kita lupa kepada tradisi. Tradisi Zaman sekarang, wah, penganggur banyak. banyak. Uang kerja sempit. Uang kerja sempit sekaligus tensi kriminalitas naik. Ya tinggi. Bang. Betul. Ayeuna tong boro lalaki jadi penjahat. Naon Kang? Awewe geus wani jadi copet. Wah, Ayah awewe jadi copet Akang. copet perempuan udah ada. Dari Akang kungsi gitu kecopetan. Saya kan mau ke Jakarta naik bis. Naik bos dari Di dalam bis itu penuh. penuh Kan berdiri saya terpaksa dari sambil pegang. Nah, di belakang saya perempuan. perempuan. Terpaksa dari Copet. Tangannya masuk saku saya. Kirain saku saya tidak bolong. tidak bolong. Langsung pegang ke depan. Kirain handphone. Yakin pegang dia. Gitu. Aduh. Ada didengkek tak dewek leungeuna. Olah kumacing. Kap. Kumaha Nah. kata Akang kumaha? Mending saya teriak loh. Kamu jadi copet, Mending mending cook. Aduh. Aduh, mending saya teriak, mending dibelai-belai. Aduh, enak datang ke Jakarta teh saya. Aduh, tidak stres. Aduh, mending teriak mending ayo hiburan mau disalin dulu, oke? Masuk salin atuh. Nah, Ari kau maka masyarakat. mau ganti baju dulu bentar. Betul. Supaya Seragam dari TPI. supaya kelihatannya bagus. Hah? Kelihatannya bagus, indah. Iya dong. Kalau sudah disalin maka Sebab saya mau jalitongan. jaipongan. Hah? Mau jaipongan, jalitongan. Betul sekali. Kak. Aduh, saya cakepnya. Aduh, jika primus. Tapi primus deweknya primus sakereut. Dan badannya tinggi lah. Jika Jeremy Thomas, Wah betul kan. tapi deknya Jeremy buruk. Jangan membawa. Jika dia Jika Syahrukh Khan. Belum. Alah. Yang penting ya hiburan, oke? Hiburan, Iya. Balonku ada 5. Begitu lagunya nih. Nah, kan di Jawa Barat ada Cianjuran. ada. Hah? Ada Cianjuran. Masing-masing daerah itu ada ciri khas. Ciri khas masing-masing. Seperti Cianjuran. Cianjuran. Ya, Sumedang, Kudarengong, Karengong. Subang. Subang, Singa Depok, Indramayu. eta Indramayu, Tardug, Cirebon. Tarling, Cirebon, di Banten. Jelekong, Tardi, Tardi aya, Ayah. Jakarta, Lenong, Lenong. Bujur aing, Lenang, cek aing oke. Bogor Dulah. Hah? Naon? Di Bogor Dulah. Ayah kesenian. Tah, lamun eta balonku ada 5 dipakai lagamnya lagam Cianjuran. Oh iya, ya betul. Ada surupan atuh sing ngarti. Double Cianjuran. Ragam. Balonku ada 5. Oh, genah pisan. Sok sinen. Sok sinan. Ayo turutan aing. Sok contohan atuh Kang. Ntar dulu. Entar we.
lain entar atuh entus. Elah. Balonku ada 5. Yok. Balonku ada 5. Rupa-rupa warna aneh. Rupa-rupa warna aneh. Pakai gelik. Akhirnya. Nah gitu. Ujungnya. Wah. Jika beri itu kacekek. Tepas. Warnane. Kira kita bisa gitu. Ayo. Warnane. Jauh. Jika ucing lu kasese kan. Putih, kuning dan kelabu. Putih, kuning dan kelabu. Naon dekat teh? Merah muda dan biru. Merah muda dan biru. Tengah dari contoh sama. Sok. Lain cecengiran sia. Tah kieu mawasinen ke rumah sakit jiwa teh aing. Ampun aing. Kang, Heh, jawakeun genah mara. kelanan can nepi kana darda. Baca ka teh. Meletus balon hijau. Meletus balon hijau. Dar. Masa balon bitudar banyaknya. Aduh, aya balon di bituna. Dar. Paling oge bitu mah duang. Alah. Aduh, ampun eta. Naon kan? Naon ya kan? Lagam Jawa. Jawa dicocok mara. Hah? Oh, logat Jawa dicocok mara sok. Balonku Ada. Balonku ada 5. ada 5. Putih, kuning dan kelabu. Putih, kuning dan kelabu. Nanti kecil deh. Merah muda dan biru. Merah muda dan biru. Meletus balon hijau dar. Meletus balon hijau dar. Naik we. Eta hatiku dah sangat kacau. Hatiku mah elu dah sangat kacau. Tok. Hatiku sangat Wakan digugu. Ayo. Alah. Lain wakan digugu. Ya. Ya. Ada. Erek. Mau ngibing jaipongan. Erek kawal teh wake nyerek beng-beng. Kawas wayang kulit. tipis lah. Tapi saluran. Iya ya wayang kulit begini kegigir. Kegigir tapi saluran tereng. Tidak bisa menggilir. Iya wayang kulit pakai unggul ya. Bisa nggak ngaliang-ngaliangnya?
Bumi kunjang kanjing langit lap lap baton. Aduh, kepalaku cekot-cekot. Se lakone opo papap dalam Asep Sunatan Sumanto? Ya Asep Sunandar Sunaria, Bapak Aing direktur Sumanto. Makanya wakil Pak Asep kanibal tuh. Alah, lakonnya karena taning cina cucu kanibal. Aduh, ampun. Genangin ah. Boleh, mau Genangin, gua genangin, mau ngibing. Boleh dikenang. Menghibur pemirsa dari TPI ini. Mau ngerengkenek. Boleh dikenangin, tapi ada syaratnya dong. Syaratnya apa? Harus bayar dulu kepada tukang kendangan, tukang kenang capek kalau bukan. Aduh. Tah kudu kitu campur aduk bahasa Indonesia bahasa Sunda. Jadi kaciri nyunda na teh. Jeung kaciri teu bisa bahasa Indonesia na teh. Aduh. Jadi lu mau bayar sama gua? Jangan nanya ngarengkene, tapi kan akan tahu diri. Aduh, ampun. Emangnya sih berapa duit sih? Bagaimana? Jaipongan itu? Apa ada? Kendangnya ada rupa-rupa. Iya kan gendangnya ada bangpak, bangpong, belekuk. Yang mana yang dipakai? Seperti bangpak, tulak bantingkeun. Mundur, maju, jaipong, belekuk. Tak gitu. Aduh, berapa tuh satu belekuknya? Wah, murah satu belekuk itu 20.000 kan. Sebelekuk 20.000. Sebelekuk 20.000 itu pasaran Keramat Jati dong. Aduh, jadi 20.000 sebelekuk. Sebelekuk. Hei, sakitu. Tak sakit 20.000. Kalau 2 gitu, Ya, 40.000. kalau 3 gitu, 60.000. kalau gitunya ngerecek. Bagaimana banyak. Durang. Mundur. Maju. Dancing. Gus, udah. Why? Mengapa? Nah, tuh. Tidak diterusin mengapa? Belinya cuma hanya 80.000 dikasih sama saya 4 belekuk. Cuman itu hanya, jangan dirempet-rempet. Cuman hanya, Iya, kan beli 80.000 dikasih. ya cuman 80.000 gitu. Iya, betul. Ya kata saya tadi MOU-nya gimana coba? Akan beli Tadi saya kalau enak terusin, biar uang belakangan gue Ya belum. enggak. Kerdil. Bagaimana yang beli kalau lu kasihkan? Udah aja ngeborong ah. Mau berapa nggak borong akan? Gua ngeborong 4 juta. Ya boleh. 4 juta tuh berapa belekuk? Ya 200 belekuk kan. 200 belekuk? 200 belekuk. Wah anjir. Terlalu banyak nih. Nah, coba dulu dong. Coba dulu dong. Aduh lutut gue bisa coplok nanti. Biarin. Iya. Saya suka nih TPI sekarang sudah nanggap tradisi wayang tradisi. Betul, dari Jawa Wayang Barat. golek Ya. tradisional. Dari Jawa Barat Ya. kan. Betul. Oke. Oke, 4 juta. 200 belekuk. Iya boleh. Durang. Mundur. Maju. Sing song. Tenang dah banyaknya. Kalau banyak. Aduh.
Aduh, cangkeng nyeri tuh. Pasti. Karena naon Jack. Aduh. Kalau lewihi atulah. Aduh, cilaka mau bisa kerja ieu marah Pak Sugriwani. Alah, tuh nih. Lulus. Alah. Lulus. Mata kula kalau lewihi kayak gitu. Heeh. Kudu sigar tengah we urang. Jadi agama juga sudah memberitahu Bagaimana? jangan sampai kelelebihi. Eta betul. Tuhan tidak menyenangi kepada orang yang kelelebihi. Kalau lewihi harus sigar tengah kan. Kalau gaji boleh lebih. Boleh. Boleh kalau ada, kalau nggak ada Ya. nggak apa-apa. Jangan jet set. Betul. Banyak yang ditawarkan, belilah menurut Ya, kemampuan. betul. Belilah menurut Bro, ah. kredit, kan. Mohon maaf, Lahir batin. Mang Cepot mau ngibing nih. Ya, kalau ada kesalahan dari Giri Harga 3 mau maaf. Aduh, sesa tadi deh. Kadil kitu ka Akang Ilaing Ucu. Oh mangga, gua mangga. Batur urang kasitu milari nu herang batur urang bersatu ngabangun negara urang merenung kandungan katina kedatangan rempuk dukung sauyunan mutaka budaya Sunda. Aya kunikmat Ucu. Ih, seni teh eta di jiwaan mah. Oh, ujang. Sagala rupa persoalan oge urang teh kudu menyenangkeun diri. Kan tenan eta. Tapi disagede ngenyenangkeun diri teh balarea oge kudu senang, kudu suka. Suka, senang, bari Nya Cuk. sumber. Uwa nepangan pamiarsa dina tengah wengi ieu. Melalui TPI. Etang-etang ngagugahkeun we atuh supaya urang kersa tahajud nya Cuk. Sumohon urang teh sampeyan ngantosan Ulah kalalanyoan sabab urang teh hiji waktu bakal pinangih jeung poe akhir anu ngandung harti poe pamungkas raga ditinggalkeun nyawanya maot pingaraneunana to. sadayana ge bakal
sama jenang ke orang tadi itu teh bakal ditimbang ujang ditimbang dalares wa kula lamun berat karena dosa digubrakeun ka neraka tuh lamun berat karena bener asup ka sawarga tah mending ditimbang di ditu nah mending nimang maneh ti ayeuna cek paraosan mah mending nimang maneh ayeuna wa mending nimang maneh ti ayeuna ngalakukeun naon dosa ka tukang geuwa ti ayeuna kahareupeung beratan ku kahadean nya kasayan wa bener supaya terugi gitu kan ngarah salamet yuk urang saling wasiatan laras abeh urang hirup teu rugi teruga wa demi wansi manusia bakal pinangih jeung karugian nu kumaha nu marugi angin jalma anu iman jeung amal soleh oge anu sok saling wasiatan ku hakna dibarengan ku kasobaran tah eta wa mudah-mudahan we kalebet golongan eta eta gara-gara sobar teh lain ditampilin kudu cicing ditajongkur morongkot digebuk kudu murungkut sanes aing ngaran-ngaran sobar teh kudu bisa mertahankeun kana sagarupa pasoalan anu sakirana mata ngarugikeun kana diri beh dituna ka nagara jeung ka bangsa tah jajak eta wa tah eta wa lah wabadi itu nabi bisa tuh sumohon nu matak ulah wakasuka seuri muncan nyaho jati diri tah eta pangikeun heula sedengkeun dina zaman kiwari urang teh loba teuing nempok keluar deh loba ting kaluar nempona wa teh tempat ting ka padahal cekolot paheula ulah nuduh kanu jauh ulah nyawang kanu angang nu caket kira raketan nu deukeut kira deuheusan moal jauh tina wujud moal angang tina awak aya naon jeung aya saha dina wujud urang gerak-gerak gerak pangihan cirikna satangtung diri tah eta ulah kan nuduh kanu jauh teh mah sabab dina wujud urang oge kaahengan pangeran wungkul ih atuh kanten tuh man aropa nafsahu teh nya sumohon wa sing sah urang jalma nu geus nyaho ka dirina nyaho ka Gustina apa ka Gusti di mana manusia geus nyaho ka Gustina bakal boga rasa bodoh hirupna lain bodoh teh bisa maca meureun tah turun kana tuh ujang makanya sae bulan jadi hartina teh lain bodoh teu bisa maca jeung nulis Ya, tapi teu umaku teu umaing teu jumago teu boga rasa ieu aing uya kidul teu boga rasa ieu aing panggagana eta wa harus teteknya sae salilana sumerah pasrah teu aya somong jeung bedego teu aya pangkalan wa kitu tanya oh sae tampi jadi cinekna mah dina wengi ieu teh atuh sabada nonton wayang teh nya supek geura mani diangir diangge babarsih ya wa lain nitah ieu mah pantas gitu oh kan benar wa tarimakeun heula kana dosa-dosa anu geus kaalaman pek geura pindah leres ba tina laku lampah salah kanu bener geura niatan sabab innamal amalu biniat sagala rupa amal-amalan teh kumaha niat laras wa disebut hijrah teh eta wa penting kitu taja sae wa katampi wawadi teh wa bulan lamun hirup empuk jukung silih bela silih tulung dengan ngate adigung nawiskeun makhluk ya Semar sampurasun uluh aya saha wa saha urang dek nyemah aduh yap ka dieu ya aya tamu bangsa naon deuleu itu ayana moal bangsa mana gitu sok siang balik deui sembah kapihatur kahunyuk panjenengan Kangjeng Rama hei ditarima ya ngukuntit tileletik nutur-nutur tilelembut
ngaprak kemana-mana abdi teh tibu budak jeung bapak bilih bapak kasinggung kolbu bener kagores sate bilih kagores hate bilih kabetrik ati kudu jadi anak Jai. kusim kuring halus emutan muga panjenengan ulah kira ngahapunten ka putra margi abdi nguping keterangan Gusti mau ada hampura ka sim kuring tanpa sim kuring menang hampura di inu yang di bapak aku berlindung kepada Allah yang aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Semoga Bapak memaklumin, memaafkan kesalahan Ananda. Semoga Tuhan Yang Maha Esa memberkatiku dan melindungi kita semua. Tuh, jadi segala rupa persoalan hidup di dunia aja. Sama datang Gusti mau deka hampura kata jelema. Upama eta jelema tanpa menang hampura ti inungna jeung ti bapana gitu saja. halus tapi bener ini mau engget Naon sabab dina lebah dieu keur manusia nu hirup dalam dunia nya cu. Atuh gua teh nepangan. Nah, sangalelewe aing atuh. Aing suka derek bener pikiran anak Aya tamu, Pak. Heuh. Nige. Aya tamu Bapak. Heuh, Jang. ayah kamu Nige. Iya. yang tidak dikenal aduh Ai suka da rek digebrus. Nya moal atuh. Heuh, bibirna suka teh kitu. Sili omean jeung batur nu salah dere pitutur inang pas pada atu dipala yang atin antos tak kabur Lagu naon ieu teh margenah-genah teuing. Di tempat ieu karang nunggal ieu teh. Ulah kaget we ieu kedatangan urang. Ih sawios mangga. Kaget kunirahan ningali ingkang sampun prapta Durgala denta kapersantenan Turyodana sampun tumugi dateng ngarsa kulirahangan nika naon teh nanti corona teh euy tanyakeun kayaknya kolecer bahadom juga nama kek bade tumaros dupi kampung tumaritis teh leres ieu Bapak sumuhun nun leres sumuhun nuhun atuh ditepangkeun yang pribumi dupi salira teh saha ngaranna
upami di persanten masim kuring teh Ki Sabda Palon. Ki Sabda Palon leres atanapi Semar ya Semar loh luas euy Neneh nama Semar sumuhun aya eta anu tukang pun anak kieu teh abdi Komar sih cepot sanes Komarna sia teh sama bodoh ketemu teh. aya itu nu tukang abdi Parto aduh Anu sok dina bala-bala. anu sok dina bala-bala nih bala-bala ngelaba gitu nih teh jual gitu pistol teh nah benar itu Semar sumuhun geus pangi ngaran Semar eta geus pangi eta ngaran Semar geus pangi nah euy kawas nu atuh papanggih jeung bapak dewek teh borek lagi Jika nu bunga boga hutang teu sugan nginjem duit ka bangkrut nah sapertos nu atoh kulan penak sareng pun bapak teh ih lain atoh deui bogoheun meureun bisa jadi Uluh maksana naon atarapi bade dudukun balik tetaros jika nama panieu teh paranormal kulan tunggu ngina pantau lambangna ge Semar ngan boga hutang teu mayar kitu ieu teh sumuhun salaresna mah lain atoh deui kaula teh neangan ti tadina nanyakeun mana nanyakeun ka jelema geuning sohor maneh teh Mar kemana-mana tidak ada teu bireuk tu ka itu kakainya ti parapatan ngetan berasa cenah ka dinya kitu maksana oke Umar sabenerna mah sumuhun kaula teh boga nagara ngan eta nagara teh dina waktu ayeuna teh keur kaserang ku rupa-rupa kajadian bancang pakewu harengheng ku dedengean leras nya ceuk degerek dudukun menta ubar meureun nya ubaran nu gering nyebar nama kemari mati atuh da bapak dewek mah euy kamari ya kamari ge aya nu gering utak getih getih ubaran minta dimanian ku bapak ayeuna dimanian isuk maot lain batur-batur teuing jelakeun kolot nah ieu mah anak-anakan nanti dinya nyebar nama kami tadi dinya nyebar nama ka sohorna teh tak pada ngajuk-juk itu nu bersihin kamari tatama ka bapak teh nya naon gering bersihin tatama lain jelema bersihin di dieu maksudna mah lain eta aing mah ini teu ngalalar titing sia kudu terarah lamun kabodor buku judulna teh buku judul sia teh nyari aing ka batur mah bisa buku nyari tak nu bersihin dah menang bejati nu benang dipercaya sumuhun bisa waluya nagara bahara-bahari sumuhun asa di alun-alun eta nagara teh kudu ngaruang utek jelema waduh kudu ngaruang otak jelema hei teu salah utek naon sih boa utek cepot amit-amit disikat sih koing Salah dia bak lu bicara macam-macam lu
Jika nunggu semua barengan Emangnya gua itu kepala sapi atau kepala marmot. atau kepala marmot? Tak itu utek jelema leres kedah di ruang ya tapi tisya kawayah jelema saha ainu kapenta teh utek Semar Badranaya ulu aya anak acan cicinge tuh tunggu kang koceak lainnya nah di dunia menirupa-rupa kejadian Aneka ragam sebut lagi meureun. eta dina patroli we dina buser Oh, wapoe enggak. anak diperkosa bapakna Ini payahan incu. gerapek pikir ku siling bapakna dipencit ku anakna aya Ngapoe. sahanu tengeri nini nak ku incuna dipayahan ku tararega Ayeuna budak leutik umur 3 tahun diperkosa ku nu gede tuh Masya Allah. Masya Allah Gusti nu Maha Agung Hareng-heng na dunyanya kan. hareng-heng dunya ayeuna le Jangan tengah rasa dosa gini kan. awewe mesin orok nah ada lalaki jeung lalaki Indomie sodomi belum Lain Indomie. Indomie jauh-jauh saja budak merkosa kolot diperkosa ku budak diperkosa ku kolot nya budak diperkosa ku budak aya nu kolot kekereuweut ka budak tah kitu man jadi wayahna we kaula dongkap ka dieu teh hayang sabaraha juta digentian ku kaula ye duit keur turunan anjeun 7 paturunan moal beak asal eta uteuk keur kaula wayahna rek dibongkar ayeuna uluh aya anak nah pira uteuk atuh ka nyebikeun aduh nya gentil bapak mah ku kue Bogo dan tetep pakaian mungkin dibikeun. kawas nu lieur sia teh mengker bapana mengker da sim kuring teh aya nu boga tah ieu nyangakeun kapun anak sagala rupi diajar dewasa jak sok tanya ngomong bisa Tanggung jawab. ai dina seueuhanana mah bisa wae aing mah nya mana teh anakna nya semuhun bener muhun ngaranna cepotnya cepot kira-kirana eta uteuk bapa maneh dek dibikeun moal uteuk pun bapa ulan sae dibikeun wah cenah pira nu kitu Ngae gitu nya si Doraka mah kitu da cicing deh segala lupa ke kudu malapah gedang atuh ngae gitu kan. sace cicing nganan Tapi aku rek tega. daya maksudna segala lupa oge jadi kumaneh dibikeun eta otak sumuhun mung abdi teh aya kaprihatinan digentian hayang sabaraha juta duit ieu teh moal tiasa digentosan ku artos kumaha sim kuring teh melak peuteuy heeh eta peuteuy teh nepi ka ayeuna unggal penulan marurag wae Jeung hileudan wae deh. jeung hileudan wae jeung kolopetong we kabeh peuteuy teh tah kitu heeh hanas abdi teh kababaturan dikumpulkeun ngalap peuteuy efek datang ke kebun putih teh hiji we geus garing gitu meni era abdi kababaturan nya kapaksa we abdi teh api-api teh eling digarotong ke rumah sakit gitu terus tah abdi teh tatanya kaditu jeung ka dieu ya bisa cenah peuteuy maneh bakal buahan bakal leubeut tur bakal ngahasilkeun
kejadian. Eta puteuy teh tapi ieu teh wayahna dihanapeun akar puteuy teh kudu nuna otak buta. Enteng atuh. Kudu nuna otak raksasa. Enteng ban? Enteng. Buta naon anu kumaneh dipentah naha buta dayan. Naha naha buta maga. Nah butati. Pokoknya mah buta we, buta anu torogan. Buta nu torogan kumaha? Buta nu teu gableng pucus. Buta pi ka sebeleun. Urang mana gitu? Buta pi ka geuleuheun. Urang mana tanyakeun. Ngomongna sok ka mana karep. Teu pi ka hartieun batur. Pi ka pusingkeun batur. Ngomong hayang menang sorangan. Hayang ngomong hayang menang sorangan. Gede hulu butana teh. Nya. Lamun aya kahayang teh ditotorosol. Dibelaan siku kiri siku kanan. Urang mana butana? Ai butana mah tos aya di dieu. Oh, sok atuh ku urang-urang pangdewakeun. Sae? Sing tuduhkeun butana mana? Da namanya teh palih ditu tadi teh ari ayeuna mah pindah ka mana eta goblok. Nah make deungeu aing dipenta otak urang ajar sia atuh modar meureun aing amek tah sarua dewek oge kitu sarua dawuh bedana atuh. Ente dengan saya itu sama kan? Kalau makan garam gimana? Ya asin, saya juga asin. Sama kan? Kalau makan gula, ya manis, saya juga manis. Tidak pahit. Tuh. Kalau tidak makan 3 hari apa namanya? Lapar, saya juga lapar. Biarpun ente dengan saya beda di mata, tapi ada yang samanya. Di hadapan Allah semua sama. Rekep deng-deng papak sarua. Tidak dibeda-beda. Rasa mah tidak ada perbedaan. Nah, mandang ka diri batur teh cing sarua mandang ka diri sorangan. Didinya geus ngudag ilmu kemanusiaan asan. Nyaho aing teh nyaho ilmu nu kitu. Nah, belajar dong. Belajar dikit-dikit. Di negara saya, negara Amarta, satu-satunya negara yang punya falsafah adalah negara Amarta, yaitu lambang keagungan negara, namanya Layang Jamus Kalimusada. Nah, itu dia. Lambang ini bukan hanya teori, tidak ditaruh, tidak dibikin papaes, teu dituna dina etalase jadi papaes wungku, jadi teori wungku, tapi wong Amarta dengan kenyataan. Di situ ada ketuhanan yang Maha Esa, di situ ada kemanusiaan, di situ ada peri kemanusiaan, bukan hanya teori. Tadi lah badi sok lamun didinya tengenah dek kumaha ayeuna waing di podaran. Nah tong ngarepotkeun da teh di podaran ku si laing oge dewek mah bakal modar. Emangnya lu kagak takut sama gua? Ini gua kan besar. Tidak takut besar, masih besar kekuasaan Tuhan daripada kamu. Tidak takut mati, tidak. Karena akhirnya yang iman, yang tidak iman, yang kurang ajar, yang bagus amalnya, semua mati. Betul? Nah, sekarang gimana? Saya membawa pasukan, silakan pasukanmu datang ke sini.
Saya tidak akan lari sampai mati membela orang tuaku. Tidak takut. Kurang ajar, siap. Memangnya saya dari dulu kurang ajar. Coba saya minta diajarkan oleh kamu sampai di mana? Di luar. Oke. Iya, balad-baladna loba. Loba pasukan anak. Kadek cing hati-hati. Iyo balad-baladna teh. Jiga-jiga tukang silat maneh. Ada juga tukang usik beda dina pakanana. Sapertos tukang usik di rombongan persilatan mana maneh? Gajah Putih, Sukma Sampurna. Gagak Lumayung, Cimane. Panglipur. Pimpinan Pak Haji Sidik unggul teman. Wah, Santi Jono persilatan dipimpin ku Pak Haji Sidik. Wah, beres eta mau. Wah, kalau begitu sama aja saya juga. Siapa guru kamu? Kalau di Jelekong, ya Kang Omi, Kang Odin. Percaya. Nuhunnya tuh. Sikan prung atulur. Sok demo ngejat aja. Thank you.
Jago-jago baheula geuning euy. Maruncul deui gini. Maruncul deui jago-jago baheula. Benar Kang. Eta mah. Aduh. Mudah-mudahan ku jalan ieu atuh nya euy. Sing salamet Amin. nagara jeung bangsana. Hah? Amin Kang. Atuh ku ayana tayangan di TPI ieu. Laras. Etang-etang panglayade ka pamirsa sadayana pemirsa TPI. Sumohon. Mudah-mudahan arageung milik Peranjang Yuswa. Amin. Amin. Nya boh anu nonton di payun ye sing arageung milik Nya. Peranjang Yuswa atuh simkuring ti rombongan Giri Harja 3 seueur lepatna geuning ieu teh Oh, dah. tibatan larasna ieu mah etang-etang dog-dog pangrewong we nya Sumohon. etang-etang kulum sonten-sonten tamih ngalamun keun ada nu sararaya mah seueur panginten ieu mah ala kadarna ti akang saparakan sahapunten mudah-mudahan minggu payun tiasa tepang deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.